Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aduh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aduh. Eh, Aduh, ya Allah. Tadi teh rek dicukur moal? Hah? Rek dicukur moal? Mana? Eh, tah ieu tingali. Aduh, Gusti Nu Agung. Balik gawe? Aslina? Asli. Ya rek dicukur? Bade. Eh, bener. Ya, para wargi sadayana sono sononya kasih tah. Nah, pasti sono. Eh, Ulah sono, nah, pilih soe. Eh, nya kan bae atuh. Si eta mah kan bae batur sono mah tah. Iya teh nu kamari dina komen, aya sih nu komen kali dinya. Komen naon? Komenna teh Mang Yana. Eta anu pandar Mang Yana saha sih cenah meuni bebencongan kitu. Bener maneh bencong? Sanes. Sanes tah. Sanes bencong sih ieu mah kan? Gagah teuing ari Aduh. nyarios tapi sanes bencong leres. Sanes abdi mah. Sanes bencong. Naon atuh? Hah? Hah? Abi laki-laki tulang lunak. Tulang lunak cenah. Aduh, asli bener-bener. Aduh. Lain sehat? Hah? Sehat? Sae. Iya batur sonoan euy tadi dinya, sumpah tah urang mah. Eh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh nya kanu anu sono kanggo ka abi nya. Heeh. Terima kasih banyak. Heeh. Pokoknya sun jauh dari Ah. diriku kepada dirinya. Tah, lain Dan sun jauh. Maksud urang wabuhkeun heula saha tangaran teh. Eh, Sok, heh? emang abi gaduh ngaran gitu. Eh, ya boga atuh. Oh gitu. Heeh. Ngaran nu mana heula? Eh, nu ieu tah. Ngaran abi nya. Ada, iya. Hapunten nya. Upami ayeuna siang, Hah? eh, nami abi Heri. Heri, lamun penting Mun peuting Heri Bansi. Heti. Heti, Heti, Nak. Heti. Aduh, Upami subuh Herawati. Aduh euy. Mohonnya. Heeh. Tah. Kitu dulur sim kuring sia ayeuna keur keur anya cager teh ayeuna. Alhamdulillah. Balik. Bahal ya. Sia keur cager ayeuna, awas ya mun teu cager. Cager atuh. Tah. Anda sehat? Anjir. Ya pastinya sehat-sehat lah. Heeh. Salam sehat, sejahtera, Heeh. sukses selalunya. Heeh, bener. Sadananya. Ah. Atur punten dah area kita mah Apa teh? Nya apa atuh? Apa Jadi atuh? lampu sen juga nggak berkedip. Kita mainnya disaruakeun jeung lampu sen. Si mah aneh. Lain yang ngejeblak wae erek ngarekam moal. Eh, kapan ieu teh geus aing direkam. Ya sok atuh. Sok. Mau nasi cukur sok. Ah, ulah depo wae. Aduh euy. Bisa ngagedean duit tah. Eh, kan bae. Gaya pasal mah gedean duit. Terus? Koma ngagedean beuteung. Ay, atuh eta mah Mang Hamili sih. Ya, Sok atuh. Ya. Eh, simpen eta mah ieu nu aing Oh, tah. simpen heeh sok atuh dah. Sok buru. Disimpen ya. Tah kitu nya anu ngesono ka Mang Heri. Sete aduh Gusti nu agung centil pisan sia. Geus teu kuat. Centil. Buru, geus teu kuat. Tuh, geus teu kuat. Aduh. Anu sono ka Mang Heri ya, basa kamari anu komen ka Mang Yana. Aya ayeuna Mang Heri titah naon sok nya. Tuh. Sia mah rencana naon ge si pikaserian ieu ningali Celina oge pikaserian. Tuh. Ciluk bah. Ciluk bah. Aing teh cerek sia korek dicukur. Aduh. Aduh Gusti nu agung ya Masya Allah. Allah, ya Allah. Gusti. Akbar. Eh, Nah, sudah salah. Eh, atuh ngabet kitu. Oh, laki gitu nya. Salahnya gitu tuh, gitu. Allahu Akbar. Jadi kumaha tah? Ieu pokona aya penggemar Mang Heri, sok atuh ngomong sing balik teh. Hah? Ngomong. Nyariosnya. Heeh, nyarios. Eh, Eh. Apa tuh? Belas. ngadak-ngadak ya. Atuh eta mah cenah rek ngisi. Aduh, euy. Sekali dia ya kela kela kela. Tahan lama ya. Aduh, napas. Aduh. Nya assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tah kitu Gitu nya. teh diajar. Ibu-ibu tukang lebu, bapak-bapak tukang kelapa, sadulur-sadulur tukang bubur, Bubur? saderek-saderek tukang. Ah, tante sampai tukang bubur. Apuntenan gitu dari urang mah nya baraya Sunda gitu. Betul. Apuntenan pisan kitu nya. Heeh. Upami aya nu eta mah ulah ulah kirang-kirang ngahapunten. Aduh, heeh, bener. Kitu nya da punten teh. Mahal. Heeh, Itu gitu. mahal murah, bray. Mah, aya. Aya menang teh 12.000 dibungkus. Bungkus Diplastikan. Heeh. Aduh tuh, bener sih aing. Lain abi kadang-kadang lamun bener teh nya Heeh. sok Mules we. Atuh. Anaknya Mang Yana abi aduh. Rek ka mana mana? Rek ka mana lain? Teh heula. Tempat naon ieu? Ieu teh tempat cukur. Ah, ya. Heeh. Geus rek ka mana tuh? Eh? Kamu tadi cukur. Pan nyarap dicukur nyepeng bujur. Aduh, punten. Salah deui Sia wae. mana dicukur teh nyepeng bujur. Da abi mah salah wae gitu. Heeh, sok. Cik kumaha Mang Heri atuh ieu teh kudu urang teh pan. Urang teh boga penggemar Mang Heri teh boga penggemar. Komo deui lamun di daerah ditu Mang Heri di mana? Di mana sok? Saya ke Gawir. Nah, lemur di dinya atuh si ke Gawir. Ah, piraku. Heeh, lemur dinya si ke Gawir pasironya. Lembur abi mah lembur nu mana heula. Anjir, sieun sieun boga boga lemburna dua ting tilu. Nya. Heeh. Dua tilu dua. Demi Allah banget ini aplikasi rian aing can naon geus sayang seuri. Piraku. Nya. Komo deui anu lalajo, tapi nu lalajo mah Mang Eri teuing resep ting pikasebeun, tapi kan bae heuh da wajar aing nu. Kan bae da beurang keneh Nah, oge mun gitu penting. nya. Nge. Joran sih banyak ngomong ngewa. Ento. Ngewa tan cek aing dia ngewa tah kitu. Asli. Heuh Mang Eri aing dia da dicukur. Saya teh wudu wae atuh. Abi mah erek dipencet we. Lagi ah Abi teh dongkap ka dieu. Potong di dieu cerita. Aduh Gusti ya Allah. Ya Allah ya Rabbi ya Rabbi. Rahman ya Rahim. Kieu guys, aku teh punya cerita terus abi teh katanya gitu ya, aku teh harus disuruh nyanyi. Oh nyanyi naon Mang Eri? Hah? Nyanyi naon? Ada aman butut ditarik ku kuda burut. Sok cik kumaha nyanyina? Mending dalam butut tarik kuda burut atau mending balonku ada lima? Mending kene balonku ada lima, bulan ke jadi burut jadi burut. Naon bieu teh? Atau Naon sok? Eta mending naik delman butut Nah. Ditarik ku kuda burut. Alah. Atau mending balonku ada lima? Hah? Atau anu mending ragamna beda? Ragamna beda. Aya ragam Arab, nya, aya ragam Spanyol. Aduh anjing. Aya raragaman ya pokokna mah. Raragaman. Eta jegugna bahasa jegugna eta hilangin. Oh iya. Jangan terlalu banyak bilang jegug. Oh jegug. Heeh. Lain jegug dia mah. Apa? Anjing. Anjing Tuh, kokok. Hah? Kokok. Ah, mending kitu. Urang lamun deket jeung didinya urang mah aduh. Mari ya tukang bakso moal. Ya keur mau ngobrol heula ya, mau ngobrol. Awet geuning. Si aing oge ka mana wae sia teh. Aduh rokona mah. Wow. Moal boros Ieu mah aing mah. Ieu Moal mah boros teh. Ditutup heula nya. Henteu teu endorse. Sok Mang Eri jadi sudut wae cika nu diburuan ku rokok ieu teh. Ngelos wae. Siu. Aduh. Merokok itu dapat mengakibatkan hayalan tinggi. Eta tarang nih lega. Eta tarang lega tah. Alhamdulillah. Lain alhamdulillah. Alhamdulillah. Lain ah. Alhamdulillah. Mending lega kitu tah. Ayeuna tarang lega buat ngisukan matana. Alhamdulillah. Rezeki anu lega, bener teu? Sia pikiran Leres hade teu? kitu, heeh. Tah kitu kapal wargi sadayana. Nuhun, nuhun. Anu tiasa kapiatur da geus peuting ieu teh. Nya, aya waktu urang teh. Urang pongpongna mah rek balik geus peuting. Nyaho, Oh, sakitu anu tiasa kapihatur Kela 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 kela. Tawa ka kapihatur lah. Kanu mana balik teh? Kanu di imah atuh teh ka kamar cai mah ya balik ka kamar cai. Boga imah gitu. Nya boga atuh. Milu lah. Sia mah. Disuguhan. Aduh, ya punten. Heuy, Punten. tah kitu nya. Heuy. Mung cekap sampai di dieu wae Mang Eri nya, engke disambung deui pokona mah. Ya udah kita putus hari ini. Aduh, sia tah. Polwari sadayana mun sakitu anu teh cekap atur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.